Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid pangaosan Safinah An-Najah sakedap deui di kawitan kamantana dihaturna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Ila hadratin Nabiil Mustofa Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa duriyatihi wa ahli baitil kiram syarnila lahum al-fatiha. Wa ila ruhi jami wa ni minal anbiya'i wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wal fuqaha'i wal muhadisin wal qurra'i wal mufassirin wal a'immatil mujtahidin wa muqirin fid din wa ila ahli sufiyatil muhaqqiqin bi ihsanin ila yaumiddin sallallahu al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila jami'il kubur minal muslimina wa muslimat wal mu'minina wa mu'minat min masyariqi wa ardiila maghribiha bariha wa bariha wa sanar wa yabaina wa umatina wa jadina wa jadatina wa li'amaina wa amatina wa la'ina wa latina wa li'abnaina wa banatina wa masyihina wa fuqaina wa satirina wa satirina wa satiratina wa husan. Ghafarallahu dhunubahum wa atayahum wa nafa'ana bi ulumihim fid dharaini fid dunya wal akhirah wa liman ijtama'ana bi sababihim sallallahum al-fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanirrahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali asli maqasidina, wali salamatina, wali qadri hajatina, wali subuti imanina, wali sihati wa sifair mardona, wali salai abnaina wa banatina. Bibarakatil Quran al-Fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la
ilaha illallah la ma'budu illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah la ilaha illallah minamadur rasulullah la ilaha illallah minallahi narjul gufran ya rabbana ya karim ya rabbana ya rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Para ibu, para bapak sadayana, ahli pangawasan anu kusim kuring dipihormat, salanjungna mangga urang sasarengan muji syukur karena Allah Subhanahu wa taala anu parantos naklirikeun ka urang sadayana tiasa kupangaryung dina ieu majelis dina ngalaksanakeun Selasa geus kewajiban urang sadayana nyaeta talabul ilmi anu mudah-mudahan talab ilmi urang sadayana dina santen ayeuna di sarangan kudulungsuran rahmat sinarang magfirah timantena oge hidayah sinarang taufikna sehingga urang sadayana tiasa teras tumeras ningkatkeun amalia ibadah kamantena sehingga oge urang sadayana tiasa kenginna kana non rupi anu di maksad ku urang sadayana kana nu janten maksad urang sadayana nyaeta kenginna kariduan ti Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwa salam mugi salamina dilimpah curahkan ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tilap ka kulawargina, ka para sahabatna, katut ka sadaya umat anu turut tumut kana ajaran mantana anu mudah-mudahan kalebet urang sadayana. Amin ya Allah. Sakuma biasa satacana urang ngalajeng kana deresan mangga urang sasarengan deui munajat ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan non rupi nu janten pamaksud urang sadayana alitageuna duniawiyah urawiyah pamaksud pribadi ka masyarakatan mugia ka Allah Subhanahu wa taala sadayana eta pamaksudan dipasihan kamudahan kagampangan jalan pisareatanana sinar mudah-mudahan engal didugikeun kana dipimaksud bari hasilna ya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Wargi-wargi urang sadayana anu kalesan dina deh dengan ayeuna nuju dipasihan cocobi baik cocobi lahir atawa nepi cocobi batin utamina nuju teu darama non wae panyawatna di mana wae teu damangna isi pamugetna sepuanomna khususna kanggona amin. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala oge anu sanes-sanesna ku Allah Subhanahu wa taala anjeunna sadayana di kiatkeun oge dipasihan katabahan tur mudah-mudahan panyawatna ingal dicabut digentosan ku kasihatan anu sakumaha-biara-biari sinar mudah-mudahan tiasa janten kifarat kanggo kalafatan aranjeunna sadayana. Ibu-ibu muslimat anu nuju kakandungan di dieu seueur panginten kahiji Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, Ibu Teti, Ibu Ai, Ibu Ulfa, Ibu Yeni, Ibu Mimah, Ibu Sofa, Ibu Ella, Ibu Sri Rahayu, Ibu Nurhamidah, Ibu Epi, Ibu Mila. Oke anu sanes-sanesna anu teu tiasa kasebatkeun we. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala aranjeunna sadayana sina salami nuju ka kandunganna di aya dina pangjaga pangarep Allah Subhanahu wa taala sehat anu ngandungna oge sehat anu dikandungna. Anu teu caket kana waktos babar, mudah-mudahan tiasa babar dina waktosna kalawan bungsur bangsar, salamat anu babar oge salamat anu dibabarkeunana. Sinarang mudah-mudahan anu
Tos kahoyong gaduh dari keturunan orang sami doakeun kurang sadayana. Mudah-mudahan aranjeunna sadayana dipasihan keturunan anu soleh atau nafi anu solehah. Kurang sadayana selaku sepun utang tos nage ngagaduhan kewajiban napakah kulawargi ngabiayaan urang kali sakola. Mudah-mudahan urang sadayana dina raga kasab ikhtiar dan kepaya kahirupan ku Allah subhanahu wa ta'ala dipasihan kemudahan, kegampangan, kelancaran sinar mudah-mudahan digampilkan dina rezekina tur dipasihan rezeki anu seluas tur barokah ogah lalang tayyiba. Sinarang mudah-mudahan urang sadayana dipasihan kegiatan ku Allah subhanahu wa ta'ala tiasa tasakurna kalau rupiah lupa rata dipasihan kumantana ku tiasa urang nasurkun dina jalan fikari dokumantana oge urang sadayana urang doakeun kanggo arwah kaun urang anu parantos dipoin ngantunkeun wabil khusus karuhun dipicung sareng kanggo anu parantos ngawakapkeun ieu tempat kahiji Bapak Iso Aki Jumaedi Nenemi oge anu kasebat lima jami anu enggal ngantunkeun urang sadayana ti falifa nyalahan oge luwih saengna nyaeta panginten ti payun Ibu Opah ti panyalahan Ibu Siti Samsiah ti leuwih saeng Ibu Ikah ti leuwih saeng Tongo Bingkai ti leuwih saeng Babakan oge ka anu enggal pisan Bapak Hamim ti leuwih saeng Palihan Picung urang doakeun khusus nami anu disebatan mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala aranjeunna sadayana ditambi iman islamna ditambi sanikatan kasayanana tur dihapunten dina sanikatan kalepatana mugia ku Allah subhanahu wa ta'ala dicampadangkeun dina alam pakuburanana. Alhadinia walikulantin salih habib baratim ilquran al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanirrojim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas sirata mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kalangkung urang kali urang sadayana nuju talabul ilmi di mana wae talabna sadayana kalebet putra singkuring mugia kontala digampilkeun dina milari amuna tur mudah-mudahan dibasa ilmu anu seueur tur manfaat apal ka dirina bar kita tangi sadayana muslimin muslimat pada umumna. Para bapak oge para ibu sadayana deresan urang kamari parantos ngeningakeun tentang zakat oge 8 asnaf anu tiasa nampi zakat. Ayeuna panginten urang nincak kana salajengna khotimatun ari ieu panuntungan panutupan tina tentang zakat gitu. Wasurito sareng disaratkeun naon ahdu zakati ngambilna ieu zakat teh min hadi samaniati tina anu dalapan teh huriyatun wa islamun gitu nya. Atana pikir wasartu akhli zakati atana nya bisa. Wasartu ahli zakati min hadi samaniati huriyatun wa islamun. Sarang syaratna anu nyanak ieu zakat tina ieu nu dalapan teh nyaeta huriyah jalmi anu merdeka wa islamun sinareng jalmi anu islam. Walayakuna sarang ulah kabuktosan ieu anu ngambil zakat teh anu narima zakat teh hasimian eta keturunan Bani Hasim wala mutolibian sareng tekenging Bani Mutolib kunaon. Jadi ieu teh syarat anu nampi zakat tina anu dalapan teh nyaeta kedah jalmi anu merdeka sinareng jalmi anu Islam.
miskin, fakir, tah kedah anu merdeka sinareng anu Islam. Ibnu Sabil kedah anu Islam, Gorim kedah anu Islam. Bahkan anu nyanakanana ge itu anu pemungutna amilna sami kedah Islam, itu nya merdeka Islam. Sadayana lah kedah Islam. Oge kedah anu merdeka. Kecuali anu rikob teh ya. Rikob teh hamba sahaya anu statusna pimerdekaeun ku sabab nyicil teh eta mah nya. Kaduana ngan ulah katurunan Bani Hasyim atanapi Bani Muthalib. Teu kenging ieu mah kunaon geuningan alasanana. Oh. Ieu alasanana mah liqoli sallam karena dawuhan Kanjeng Rasulullah. Inna hadi sadaqah. Tah, sanyana ieu sadaqah teh. Nya maksudna mah naon? Zakat. Awasahun nasi eta teh kokotorna pirang-pirang jalmi. Sareng Kanjeng Rasul bawirehing ari jakate eta teh kokotorna jalmi. Dakina mun sebenarnya daki kotorna jalmi. Wa inna ha kasanyana sedekah latahilu teu halal itu sedekah li Muhammadin ka Kanjeng Nabi Muhammad wala li ali Muhammad sareng oge teu kenging kanggo kulawargi Nabi Muhammad. Wadoa sareng netepkeun sahasun wadoa sareng nyimpen sahal hasanu Hasan cucuna Kanjeng Rasul pipihi dina cangkemna itu Hasan na kana naon tamrotan kana hiji biji korma ae minta marin tina korma eta oh minta mari sadaqati tina kormana anu hasil zakat kitu nya. Fanajaa Rasulullah maka nyabut ha kana itu tamroh sa Rasulullah salam itunya nya teh bili abihi kulapna itu Hasan nane culai waqala sareng nyarios Kanjeng Rasul kih utahkeun utahkeun ku anjeun utahkeun inna sanyana urang teh alu Muhammadin eta keluarga Muhammad latahilu teu halalana pikeun urang sadayana naon sadaqatu sodako tu janten aya kajantenan gitu janten aya hiji hadis anu ningakeun wirehing saur Kanjeng Rasulullah ari sodako teh eta teh kokotorna jalmi maka keluarga Kanjeng Nabi Muhammad masih dalam keluargina teu halal nampi eta barang zakat harta zakat mangi dina hiji waktos Sayyid Hasan putuna Kanjeng Rasul nuang naon nuang korma tina kormana zakat ku Kanjeng Rasul dicabut bidnya dilaikeun lah orangnya dinaonkeun bili ambi diku ngelaikeunana itu ngas utahkeun di lamun urang mah nya keur naon keur ngolomoh dieukeun tadi dilaikeun dikitu dibuka utahkeun cenah kitu dilaik bili ambi teh ku dibukakeun kitu naonna cangkemna bari nyarios kih utahkeun Inna alu Muhammadin urang mah cenah keluarga Muhammad teu pantes urang sadayana nampi kana barang zakat harta zakat kitu sareng Kanjeng Rasul teh.
kartos pinanya eta nu kadinya mah janten anu tiasa nepi zakat tina anu dalapan kamari teh disyaratkeun kada jami anu merdeka sinareun jami anu Islam. Kaduana ulah katurunan Bani Hasyim sinareng Bani Muthalib. Margi kantos kajantenan futuna kanjeng Rasul nyaeta Hasan kantos bade nuang ngahuapkeun lah nya ngahuapkeun kormatina korma zakat kanjeng Rasul dilaan dina dilaan teh dicanak bari dibengaikeun naonna paha-paham necangkemna teras dipiwarang mutahkeun. Margi cenah kami mah teu halal nuang nampi tina barang zakat. Wa mana awsahin nasi sareng anu dimaksud awsah nasi teh kokotor jalmi teh. Naon tekan tadi teh kieu? Bahwa ari zakat teh nyata teh kokotorna jalmi. Naon maksudna disebut kokotor jalmi teh? Sanes kokotor jalmi nu eta nya. Sanes kokotor nu kokotor jalmi mah teu eta mah. Teh atunya sanes. Kieu. Liana bako aha ki alasan ama margi di mana henteu zakatna itu jami-jami fi awafil amwali dina hartana itu jami teh berarti yunisuha ngotoran itu si jami teh karena harta kama tudani sapertikeun ngotoranana si anjeun ngotoranana naon asauba kana acuk naon awasku kokotor. Tu janten kieu pamitea majami teu ngajakatan kana hartana sapertoskeun acuk anu kakotoran kakeunaan ku kotoran bakal janten naon kanten kotor kitu sasaena-saena acuk kitu nya samaana acuk pami kakeunaan ku kotoran mah kajanten naon nya janten katina teh kotor tasami harta ge pamitos lebet kana nisob sinarang kana naon deh kana haulna kana kewajiban zakatna hek teu dikeluarkeun maka eta harta urang teh kitu diri urang teh kanaonan kakotoran kitu. Wa qauluhu kihki sareng ari dawuhan kanjeng Rasul lapad kihki kama qala asoban sakuman diucapkeun ku Soban nakan anwi qasim bi kasra kaf kalawan kasroh kaf. Teslah ka dina mah teu kedah diterangkeun da eta mah. Tah kitulah tentang naon mah tentang zakat mah beres. Da ka dina mah tentang naon? Tentang maca ngaos kitu. Tapi bilih tema anu priyogi urang aos we hungkul. Wa qalu ki sareng ari dawuhan kanjeng Rasul ki kama qala Soban sakumaha anu diucapkeun dicariskeun ku Imam Soban. Naklan an Ibnu Qasim sakumaha anu dituki ti Ibnu Qasim huwa itu ki lapad ki teh bikasi lekap kelawan kasrohna kap ki. Wa tasdidil ho'i sareng tasdidna ho sakinatan anu disukunkeun wa maksuratan sareng dikasrokeun. Wan komus sareng tina wanil komusu, wanil komusi sareng tina kitab komus. Jawa jutah pipiloho kenging ngentengkeun lapan huruf ho hartosna mah teu kedah ngetasdid gitu. Wa jawa ju tanwiniha sareng kenging oge nanwinkeunana itu ho. Kihun tadi aja. Wajawaju fathil kafi oge kenging ngapatahkeun kah biasa. Naon atuh disebut kih teh naon atuh nepi kah teh wahia ismu saut ari eta kih teh nami sora di mana-mana naon udian disimpen itu ismun teh dijajri tifli pikeun nyegahna murangkali antana ulisain tina nuangna hiji perkara itu jadi kepada siapa murangkali teu naon teu teras nuang kana hiji barang sok urang sok nyebat naon urang mah sok kumaha bahasa teh
hak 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 tah kitu urang mah kitu hak hak kan tibalik urang mah nya jadi ha heula hak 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 ai arabna naon kih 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 tuh dibalikeun urang mah jadi hak hak kan urang kali geuning imam naon teh mam ieu kasagleuleuh kasaglong geuningan nya ya kumaha hak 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 tah kitu ieu ge sami ka Nabi Rasul ge ka Hasan teh kih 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 kitu kih kih naon aya di Arab ge kitu nya geuningan. Wa nukila an ut-Turki kasareng katampi ti Imam ut-Tukhri al-qaulu bi jawazi sarfi zakati cariosan anu ngingingkeun nasorupkeunana zakat ila Bani Hasyim ka Bani Hasyim wa Bani Muthalib sareng Bani Muthalib kan tadi mah teh kenginya Bani Hasyim sareng Bani Muthalib teh nampi naon zakat teh tapi sareng Imam al-Tukhri mah kenging cenah eta teh ngan syaratna indaman ihim nalika nolakna itu Bani Hasyim cenah Bani Muthalib minhum minhumu silahumusi gitu minhum silahumusi tina saperlima na naon barang anu baitul mal kan ari keluarga Bani Hasyim sareng Bani Muthalib mah tos kenging naon jatah tina baitul mal saperlima na tapi teu nampi atau nampi alim nampi karena eta gaji orang mahnya gaji tina baitul mal maka kenging sareng Imam Turima di pasihan zakat keun lah kok sareng Imam Bojori mah wala basa lah teu sawios lah ditakdir di Imam Turi nakir di Imam Turi tenana tos lah eta mah perkawis eta mah nya dah teu aya di urang mah nya Bani Hasyim mah teu aya nya Bani Muthalib teu aya aya di dieu aya teu aya nya urang mah katurunan Nabi naon Nabi Adam urangnya. Wa rabiuha sareng ayeuna mah kaopatna saum Ramadan sasi puasa dina sasi Ramadan saum dina sasi Ramadan. Wa furido sareng dipardukeunana itu saum Ramadan teh fi sabana dina sasi Saban asanati saniati bisa banasa nati saniati minah hijroti Saban tahun kedua hijrah. Jadi diwajibkeunana saum teh nyaeta tahun kedua hijrah sasi Saban tahun kedua hijrah. Ya eta saum teh Fasoma sallallahu alaihi wasallam maka saum kanjeng Rasul salam tis'a Ramadanatin kana salapan Ramadan margi kabojeng naon kabojeng pupus berarti sok genep tilu carak salapan berarti sabaraha 50 hiji ta 50 hiji teh berarti tahun kedua hijrah. Cuma salapan kali salapan Ramadan kanjeng Rasul teh saumna teh wahidan kamilan nutinu salapan teh hiji mah sampurna ai sampurna teh sabar dinten 30 dinten nganu 8 kali deui mah nawakis kirang kirang tina 30 dinten hartosna seurna mah 20 salapan mata pamitea mah diurang aya anu saum teh terkadang sabaraha 30 ada kantos kanjeng Rasul ge 20 salapan bahkan seseurna kanjeng Rasul teh 20 salapan dinten kitu. Wah, atek urang lamun teh mah aya panaon perbedaan pendapat dina ngantoskeun awal Sawal. Kan dari awal saum orang sok rame-rame teuing nya. Kira-kira ge saum dengan lamun pas lebaran mah sok hayang ngagiru naon hayang lebaran nya gitu nya gitu. Sok rame teh teu irah kitu lebaran teh irah lebaran teh da kana saum mah kumaha we ngantosan pengumuman di mana di pamarentah ai lebaran mah tu padahal mah nya hek nu ayeuna tu da batur ge aya nu ayeuna gitu tabah. Mun teh mah 2 salapan kena naon 30 tesawio sok urang malah kumaha anu dibendo we urang mah nya kumaha tiluhurna ti pamarentahna oh lebaran enjing hayu lebaran ayeuna enjing deui mangga nah lah urang mah teu kedah repot ngetang teu tiasa nya
ngahisab kana eta teh ieu hitungan teu tiasa ningali ge rek di bade di mana kahalangan di dieu mah kitu nya tah saurang manampi lah tanbihun ari ieu peringatan ilam ana Ramadana geur mun sorif tuh ah ieu teh priyogi deui nya wiasna oh da ieu mah tentang jurumiah sorop ieu mah bos tos lewat eta mah langsung ka hanap tafsiratun ari ieu panoropongan kola amal afusna nyarios amal afusna wakod kila sang dicarioskeun itu saum teh ya naon asaum itu saum teh aya saum umumun wa khususun wa khususul khusus ari saum teh cenah aya tilu rupi hiji aya saum umum kadua aya saum khusus katilu aya saum khususil khusus duka nu mana nu urang umum wae deui urang mah ti kapungkur eta geus sabar taun saum ngan umum deui nu umum deui nya iraha tarik bade kana khusus bu sesahnya kana khusus ah bo akeh urang teh kalabot kana naon kana tos khusus emang naon umum emang naon khusus kumaha kitu terang kitu make urang nyebat anu umum teu hoyong kana khusus cobi-cobi urang ieu nya teu urang pesek ayeuna naon khusus naon umum naon khusus ya mohon nya sakadap Ramadan nya sakadap Ramadan sakadap lebaran sakadap Ramadan pal umum anap sarang ari anu umum saum umum nya kaful batni wal farji an qasdi sahwati sakitu nyegahna patuangan sinarang farji tina ngamaksad sahwat nya patuangan maksahwatna berarti hoyong naon hoyong tuang hoyong leut farji sahwatna hoyong farji gitu tah disebat umumna ngan syukur nyegah nu kitu we unggul teu tuang teu berhubungan sakitu we ceka penting mah abi mah teu tuang teu berhubungan sareng istri atawa pasangan saroge eta ge tos kasebat saum mohon eta ge tos kasebat saum ngan saumna saum umum seueur kaseseuran jalmi kitu aya kaseseuran teh berarti nya teu sahalit kitu teu aya kaseseuran teh berarti teu sahalit jalmi anu saumna di urang teh ngan sauper kita unggul we gitu maka lamun saumna saum umah sok sieun teuing kasebat dina hadis nya kumaha teh kam min soimin laisa lahu min siamihi ila jual atosnya wa atos seueur geuningannya min soimin dina jami anu saum laisa min siamihi namung teu aya tina pahala saumna teh naon margina nya panginten nusa nusanesanehna teu biasa nyegah ngan saukur ilaju waatos ayeuna teh ngan saukur lapar sinareng dahaga haus hungkul kan aya dahaga sinareng haus mah eta teh ngajaga patuangan hungkulnya nyaga patuangan sinarengnya parji oge ngan nusanesanehna teu kacegah tah saksieun urang kalebet kana anu kita wungkul kaseseuran jami anu teu kenging tina pahalana saum laukur lapar hungkul haus hungkul dan nyegahna urang mah nyegah patuangan hungkul sinareng farji atuh usahakeun urang kana saum anu khusus wal khusus sareng ari saum khusus mah huwa kafus sam'i wal basori wal lisani wal yadi warijli wasairil jawarihi anil asami tu nyegahna sami pangupinya pun wal basori paninga wal lisani lisan wal yadi panangan warijli sampean wasairil jawari sarang sapalina tina pisakantuna tina pirang-pirang anggo nyegah tina naon anil asami tina pirang-pirang do dosa ah tu nges atas saya tu kitu mah tu saya ulah dosa orang teh iyo satu tuang leut mah tu jantan sana sekitunya jantan ay tuang leut nama tos tipayun di naon kente di kantun kente tuang leut nama tos tipayun ngan ditamihan tak gitu
Jeung tina salianti ayeuna saum umum teh ditamihan deui kedah tiasa ngajagi anggota badan orang tina ngalakukeun dosa, baru eta tos lebet kana saum anu khusus. Alhamdulillahnya. Asa dugi kadinya duginya. Asa dugi insyaallah urang saum khusus mah nya. Dugi da naon da? Isin nuju saum mah nya. Isin nuju saum mah urang lakukeun dosa ge isinnya. Isin piraku kan urang sok kieu geuningan. Nuju saum ieu teh tah sok kitu nya. Sok aya anu istilahna mah naon? Aya ini soimun abi menuju saum, abi menuju saum ah isin isin we atuh menuju saum sok aya gitu kan dina manah urang ge gitu arek ngalah bari pami bade aya ngalangkungan bade kananna kana dosa atuh napi bade ngalaksanakeun hiji kaawonan teh urang sok naon sok ngemut heula nyega ieu teh menuju saum piraku urang kita insyaallah gitu salah eta mah tos sebut kana saum khusus. Ari saum khusus-khusus kumaha wa khususul khususi sareng ari saumna khusus-khusus saraful qalbi mengkolakeun manah anil hamamiddaniyah tina anil humumiddaniyah anil humumiddaniyah tina kahoyong-kahoyong anu hina wa kafuhu sareng nyegahna itu manah amma siwallahi tina perkara salianti Gusti Allah bila kuliati sadayana ya maslubi kitunya saum teh salianti ngantunkeun tuang leueut ngantunkeun hubungan sinareng saha istri atana picaro ge oge teu ngalaksanakeun anggota badan urang teu ngalaksanakeun dosa katamih manah urang dinaonkeun dihilangkeun gitu dipengkolkeun tina kahoyong-kahoyong anu hina kahoyong-kahoyong anu terleres gitu. Terkadang ada orang tiasa ari ngantunkeun naon mah ngantunkeun dosa anu sifatna fisik mah nya. Mulaiangan aya teh mana sok aya kertek mana mah sok aya wae kitu nya. Gitu. Aya hal-hal anu hal-hal anu hina, hal-hal anu teu pantes nu teu sae sok aya kertek geus naon, teras naon mah sakakertekeun dina manah urang teh sok aya. Oge nyegah manah urang tina salianti ku si Allah. Estuning puasa urang teh ieu mah sadayana ge pikeun saha. Ping Gusti Allah teh aya niatan kaung anu sanesna. Nyegahna tina dosa urang fokus kana ibadah. Ta ibadah urang teh fokus aya karena Allah, henteu aya karena salianti Gusti Allah. Ta eta mah saumna khusus eta mah anu hebat kitu mah nya. Nya bisa saja da ayeuna urang ngantunkeun dosa mah urang kantun ngalih ka tempat anu naon anu sepi ngahajakeun ka tempatna urang leuseur keurkeun itikaf di masjid. Ngan terkadang ku urang kituna teh sok aya hoyong kanaon. Hoyong kapuji. Jadi we kotor di kotor deui urang teh nya. Da ajlina aya riata. Jadi kitu tah jamin khusus mah teu aya we. Dina manahna salianti Gusti Allah teteu aya. Estuning lurus pikeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Opat cenah. Rukun Islam anu kalima, hijjul baitoh. Wahomi suha sareng nomor kalimana tina rukun Islam teh hijjul baiti nyaeta haji ka Baitullah. Ayat tegasna qasdul lil haji wal umrati. Nyaeta ngamaksar pikeun haji wal umroh atau nafi umroh. Manistato ilahi sabila nyaeta pikeun jami anu mampu kana haji itu teh di mana? Sabilan di jalan. Ai sabilan teh nyaeta maksana mah segala rupina nya pikeunna ongkosna nya teras aman di perjalananna. Teras nu dikantunkeunana ku urang ulah ayeuna kieu. Tapi ka urang ibadah haji ngantunkeun keluarga anu kalaparan. Urang we haji ka ditu ai keluarga nu dikantunkeun urang kali urang sadayana teu tiasa tuang, teu tiasa naon, teu saep naonna. Saep artosna ka bekal ka haji ulah kitu nya. So, jadi samemeh urang berangkat ka haji teh urang tos sayogi naonna. Bakalna sayogi bakal kanggo kulawargi anu dikantun
dikantunkeun. Jalana bari aman. Ulah pamih urang kana kapal teh ulah ngalangkungan kana daerah anu nuju perang ge bisi kanaon? Bisi katembak. Nya kapal urang katembak eta tumadugi atuh katembak mah ge. Salajengna wahua sareng ari haji teh min saroil qodimati eta diantawis pirang-pirang syariat anu sate acana syariat terdahulu. Syariat terdahulu teh maksudna teh kumaha? Kieu maksudna mah. Balma min nabiyin illa wahajja. Hartosna teu aya hiji nabi oge kecuali eta nabi teh kantos sadayana ge kantos munggah haji sadayana ge. Hilapan liman istasna hudan wasolihan. Kecuali pikeun jami anu kantos aya di antawisna anu ngecualikeun Nabi Hud sareng Nabi Saleh mah saurna mah teu kantos ibadah haji. Bahkan waruya diwiriatkeun anna Adama sanya Nabi Adama hajja arba'ina sanatan minal hindi masian. Dicarioskeun diwiriatkeun bahwa Nabi Adam kantos ibadah haji, berangkat ibadah haji papah salami 40 tahun di mana? Di Hindi, di negara Hindi, di India. Berarti kitu berarti Nabi Adam kantos di mana? Di India nya. Sabarha 40 tahun papah ka mana nya? Kanya ka Ka'bah gitu nya. Pikeun ngalaksanakeun ibadah haji bari kayaan Pak papah da mencan aya naon? Ada panginten entungan India ka Mekah ke pikeun Nabi Adam sabaraha lengkahan ngurunnya dan Nabi Adam jangkung agungnya nyalah itu yang sepatas kitulah ulah ulah ngagambarkeun ku jami urang sageung kieu nya urang ti dieu ka Singaparna ge cape kan nya ari ku Nabi Adam mah mun ti dieu ka Singaparna teh mungkinna sabaraha lengkahan ngurun nya da ku ageung lengkahna ge kitu anu dan pokoknya mah gitu maksudnya mah iya mah ngunik lain mah perkawis lah papah naona sabarat tahun bahwa Nabi Adam sendiri kantos naon kantos haji ngan mungkin hajina duka haji anu sapertos kumaha gitu atau nafi dayanya da anu dinaon anu kacarios kente kan syariat Nabi Ibrahim teh asin Nabi Ismailnya. Anakan kita aya riwayat Nabi Adam. Mungkin margi sadayana Nabi ke sahurna mas, ya sahurna sadayana ke kantos ibadah haji. Sing sana mas aya nyebatkan Nabi Hud sing Nabi Sulaiman itu. Itu tapi ngan di simpulkan sadayana kantos ngalaman ibadah haji. Oh, wa Isa ya tamilu anau haji kubla rofi ila samai. Bahkan Nabi Isa mah sendiri diprediksi bahwa anjina ibadah haji teh sate acan diangkatna ka mana? Ka langit. Atanapi sawangsulna au annahu yahiju hina yanjilu ilal ardi nalika anjina longsur deui ka mana? Ka bumi. Engke berarti eta mah ibadah hajina. Itu pokona mah sadayana beuh teh mah Nabi Isa kantos haji gitu. Wa fil khabari sareng dina hiji obar man kodo nusukahu wasalima nasu min yadihi walisanihi gufiro lahu matokodama min dambih wa matahoro. Nah iya nurada sesahana pikeun jami nu ibadah haji teh iya syarat teh iya. Anu orang syarat membadeka ibadah haji ya. Sareng saukur berangkat ka mana unggul? Ka Makkah unggul. Sing sa jalmi kodo anu ngalaksanakeun nusukahu ibadah hajina itu jalmi wasalima sareng salamat saha anasu jami-jami min yadihi tina panangana eta jalmi nyenu haji walisani sang lisan ilmu haji gufiro lahu mataqadama min dambih wa matahoro. Maka dihapunten dosa anu kapengker sinang dosa anu kapayuna. Hacana kieu jami anu ibadah haji bakal kenging pangapunten ti Gusti Allah. Dosa anu kapengker sinang kapayun teh di mana syarat jami eta tiasa ngajagi panangana, ngajagi lisana
sehingga anu sanesih teh ngaraos tersakiti. Ini memberangkat karena ibadah haji, ningalkeun naon, ningalkeun dosa tapi ningalkeun kanyeri hiji jalmi. Dengan mungkin dengan cara ladang naon eta teh gitu kan. Kan di matak orang sing lurus, matak naon margina kedasok diayakeun walimatu naon teh? Walimatu sapar teh dalam rangka eta teh pikeun ngabersihkeun nya, ngabebaskeun nya, naon rupi nya. Gantar kakaitan jami anu bade angkat haji sinareng tatangina matak pantes ainu ibadah haji mah sok di ulama teh naonna sadayana nya yeung utamikeun tatangina ni da naon margina da sareng saha deui atuh naon teh urang eta ngariung teh sareng tatangi pastina ge ta tina seueurna naon seueurna ngariung seueurna urang ngobrol tangtos aya wae we cariosan nya lisan urang. Mungkin ipanangan masa tarawan tuh orang panangan orang dugi kanaon nganyirikan iya lisan. Nah, usahakan saat aja berangkat teh jami anu dikantun ke orang teh ngarawas naon ngarawas nyaman ngarawas tenang masrahkan diri masrahkan orang ngabagjakan orang berangkat ke mana. Ibadah haji ulah dugi ka aya di antawis masyarakat nu aya di sisi urang teh pas urang berangkat teh aya nyarios dipengkeureun lah si eta mah haji da geus anu tah ulah dugi anu kitu ka urang teh lain bati sirik ka urang naon keun aya bati sirik eta naon mah bati sirik manehna hoyong ka haji mah sae nya duh hayang ka haji kitu ieu mah kupada urang kantos lisan urang nganyeri manahna kitu. Tahu lah kayak gitu tak kata teras mana di jangan gitunya salah tidak kurang wa infaku dirhami alwahidi ari nga infakeun sadirham fidalika dina ibadah haji ya dilu eta teh ngaimbangan nya nyaruaan alfa alfa fima siwahu karena nyumbangkan 1 juta dirham dina salianti ibadah haji itu sadirham 1000 anu diange kanggo ibadah haji nilaina munggu Allah Taala mah langkungnya langkung sae sami gitu saena sinarang 1 juta itu ngaimpakeun 1 juta ngaimpakeun 1000 kanggo ibadah haji kanggo ongkos 1000 nya tina 35 juta ayeuna teh kitu 35 juta 40 juta 40 juta diangge ibadah haji tah pami dibanding-bandingna 1000 teh kitu berarti karena sabaraha 1 juta berarti lah 40 juta teh kali 1 juta sabaraha bu tiasa ngetangna nolna teh jadi sabaraha 12 aya nolna 12 teh triliunnya oh jadi 40 triliun kan arisa miliar masa 8 nya pami 12 triliun kabayang nolna sabarahanya tah jadi 40 juta anu urang diangge nganapakahkeun kanggo ibadah haji kanggo biaya ibadah haji ongkosna sarupina eta teh saimbang sinareng urang nganapakeun 40 triliun gitu terang gue triliun terang aduh ka triliun kana kumaha teh mun diamparkeun mah ieu duka mahi duka mesinnya kitu nya. Ah, saliti lah urang duka ieu we kanuktah. Mana deh? Rawahu Tirmidzi, mun Tirmidzi. Wa waroda sareng sumping oge fil khabari dina hiji obar, anal Baitul Haram, sanyana Baitul Haram teh yahijuhu haji ka itu Baitul Haram kula amin dina sataunna setiap tahunna teh sabuna alfan minal basari 70.000 jalmi jadi setiap tahun eta Mekah teh dihajian ku 70.000 jalmi percanten teh bu percanten nah nah oke okay.
tuh. Ayeuna maka semakin dinaon ngan kieu katrasna kieu. Faidana ko supamikiran ge gitu nya, pamikiran tina naon 70.000. Nah, andalika atamahum nyampurnakeun hum kana itu bilangan 70.000 teh saal Gusti Allah aja wajala mina malaikati mitina malaikat. Pokona momen teh mah kapungkur mung saukur sabaraha. Kirang nya kirangan saukur 75.000. Ya 65.000 tah 5.000 ditamian ku malaikat. Ayeuna mah tina saungkul ge nya 10.000 nya 22.000. Oh gitu. Kumaha pamilangkung? Wa idza zadu pamilangkung ala dalika tina 70.000 jami. Ah eta mah ya panallahu mayurid eta mah kumaha kersaning Gusti Allah. Allah anu langkung uninga karena nu ku anjeunna dikersa rasa. Wa ana baitul mamur, sanyana baitul mamur pisami di langit. Pisami robiati. Aya baitul mamur di langit kaopat. Tah, eta mamur langit kaopat ge sami tahiju ilahil malaikatu. Jadi eta baitul mamur mah tempat hajina para malaikat kama tahijul basar ila baitil haram sakumaha hajina jami di Baitul Haram di Mekah. Jadi urang jadi jami mah sibuk haji teh di mana? Di Mekah. Tah para malaikat mah sibuk haji teh di mana? Baitul Ma'mur langit kaopat. Asa kitu we nya. Cekapnya, Bu. Mun lahkeun kana tatun mana panjang teuing. Atus teh anu kedah ditaroskeun da nya. Lah teh aya lah. Sakitu wae panginten pangaosan dina santan ayeuna. Mugia ageung manfaatna khusus kanggo simkuring umumna kanggo sadayana para wargi pali pangawasan. Nularesna sumpingna ti Gusti Allah nu lepatna ieu sumpingna tina kabodohan simkuring. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.